keur ulil bari ngajak ka Bogor jalan-jalan, jalan ke taman, loba nu dagang, timimiti basu nepi ka papeda, pi ka papeda, coba anyer gaji. Biraku teka beli hiji-hiji acan ngan raktiran meli cilok na-na-na meli baso na-na-na ayam geprek ayam geprek cucuru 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 boga duit hayurang jalan-jalan ke taman di taman loba nu dagang cuang beri naon-naon nu dipikayang jaba anyer teh gajihan piraku teka beli hiji-hiji acan dunia jang raktiran beli kebab na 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 ayam geprek na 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 roti bakar beli cilok na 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 ayam baso na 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 otak otak thank you.